Eh. Kumaha, Bos? Naon ieu Mang maksudna? Kita di Aduh, usaha hujan kieu kamarana jelema ieu. Aya Persib, kabar Persib kamarana ieu. Cuan ke. Eh Mang, cuanki Mang. Ayo, Bos. Naon Mang, anger ieu mah dagang cuanki teh sok ieu. Tenang we atuh tong Nah, Bos ieu. teh ningali geus jam 11.30. Heeh, 11.30 hujan teh terburung geuningan abi diketrokan mah datang we ka dieu. Bos, aya milik. Oh, tah heup saredina tong loba teuing ah. Ari loba-loba saredi teh. Iya bisa teh 2000-an Mang. Iya Bisa. jang itu aya sangu deuk disanguan. Bisa sok naon Bos? Iya, sanguan. Eta na we Mang. Tahunna. Ya. Dah, tapi tong nu eta, tong anu beukah teuing, nu biasa we aya teu. Nu biasa. Siomay we atah tahu mah bareukah siomay we. Siomay ieu. Ah, sarua beukah eta we baso we hiji atuh ah mending Baso baso. mah kurang 3.000. Baso 3.000. Oh atuh bae 1.000 deui ke mun ngalewat deui. Kenapa teh setoran ya mah, Bos? Heeh, lain ku masalah setoran-setoran. Nah, da atuh sok ngalewat wae ka dieu Mang teh. Nya tuh Bos, abi teh boga jang nalanganna, boga jang nalanganna mah Bos, abi. Ah, geus lah loba cincong. Ieu we lah bae tahunna we jeung hujan jeung naon di ieu teh. Nah, hujan. Heeh. Ieu kieu. Hah? Ke heula atuh tong nu beukah kitu. Oh, milih-milih mana? Heula. Ada kabeh bareukah atuh Mang nani beukah kieu cuanki teh. Eueuh deui atuh. Da ngeunahna mah cuanki mah setengah mateng, rada ngeunah jeung sangu mah komo. Sok atuh ieu buru nu mana hujan buru. Heuh, hujan geus ah moal jadi we ah Mang. Terus ieu geus dibumbuan, Bos. Heueuh atuh da bareukah kabeh Mang moal ngeunah piraku cuanki bareukah kieu di mana-mana oge cuanki Mang ngeunahna setengah mateng. Ah, da moal jadi arek neangan deui. Arek neangan deui sugan we aya tukang cuanki deui da lain ieu Mang. Ieu bae we engke deui we Mang nya. Abi ieu ieu kumaha ieu? Heeh, maksudnya atuh Mang da beukah kitu mah moal ngeunah. Engke deui we. Ari didinya hayang kumaha, Bos? Naon ieu Mang maksudna? Kita didinya hayang kumaha, Bos? Panas kieu. Teuing meuli 2000 perak. Oke, Bos. Naon ieu maksudna Mang? Ieu terus dibumbuan kumaha atuh tong waka kieu. Awas ieu naon ieu maksudna? Nya hayangna kumaha, Bos? Nah, da atuh ari beukah kumaha? Ieu teh naon, ieu teh kumaha, ieu teh baru. Kieu Pak Ustad, awas kieu. Awas bebeung. Iya, Pak Ustad meuli 2000 nih kuat ka asal udah teuing kok hayang ieu teh rame wae isin jeung ieu teh Ramadan ieu teh di. Ieu 2000. Da beukah cuankina atuh piraku beukah. Ari kamu mah hoyong kumaha? Nya hoyongna nu setengah mateng. Tinggal ngalaksanakeun atuh. Ieu mah mohon teu aya Pak Ustad geus anu lain rudet ah Pak Ustad ieu mah anger warung ieu mah. Teu balik sok-sok. Teu balik tukang cuanki teh. Ulah megati ka urang ah. Gitu. Rudet meuli teh. Urang Ramadan. Heeh, Pak Ustad atuh da piraku bareukah pisan nya abi nya abi nya abi rek disanguan edek naon. Sabar-sabar, belajar belajar sabar Mamat Rupa wae aing mah. Belajar. Ke ditaros ku abi tukang cuankina anjing. Urang rengkekeun nya.